Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng patepang deui, sareng simkuring, rida ridotul imamah. Dina pangajaran bahasa Sunda kelas 12 SMA SMK kurikulum 2013. Dina video ieu simkuring seja medarkeun pangajaran anu kaopat nyaeta drama. Supados teu nyangkolong teuing kana waktos, hayu urang kawitan sasarengan kalayan nyebat asmana Allah, bismillahirrahmanirrahim, pangajaran drama di kawitan. Drama asalna teh tina bahasa Yunani, dramoi, hartina niru-niru atawa niron-niron. Kitu oge teater asalna tina bahasa Yunani, nyaeta teatron. Hartina tempat upacara pamujaan anu pernahna aya di tengah-tengah alun-alun atawa anu disebut oge arena. Aya deui hartina tina sandiwara asalna tina bahasa Jawa. Sandi hartina rusia, wara hartina pangajaran atawa atikan. Jadi hartina sandiwara mah nyaeta pangajaran anu ditepikeunana sacara samar atawa disilipkeun atawa dirusiahkeun. Nah, kasimpulanna nyaeta carita drama teh nyaeta karangan sastra anu midangkeun carita atau lalakon ku dialog diajengkeun pikeun dilakukeun para pamaen atau aktor dina pagelaran. Tapi beda deui dina drama tradisi urang Sunda mah. Jadi aya sababaraha ciri khas dina drama Sunda. Upamana wae dina longser atawa sandiwara aya bagian anu eueuh dina drama modern kaya ning, tatalu, selingan anu dieusian ku anunggeul, bobodoran jeung ngawih. Oge aya nu ngarayuda. Tah di dieu aya contoh longser. Aya nu tatalu, aya anu nari jeung sajabana. Drama dumasar kana wangunna dibagi dua. Nu kahiji nyaeta drama wangun lancaran, nyaeta nu dibacana atawa diucapkeunana dina wirahma basa lancaran. Sok sanajan bisa ku cara direka. Contohna nyaeta aya gubat dina taun 1855. Nu kadua nyaeta aya drama wangun ugeran, nyaeta paguneman diwangun dina basa ugeran. Boh mangrupa sajak bebas, boh anu mangrupa sajak teu bebas. Paguneman anu mangrupa sajak bebas biasana dideklamasikeun, sedengkeun paguneman dina sajak teu bebas nyaeta paguneman dina wangun pupuh. Macana oge biasana mah dilagukeun atawa dikawihkeun atawa oge ditembangkeun. Oge anu bisa disebut gending karesmen. Contona nyaeta aya Ciung Wanara dina taun 1824. Dumasar strukturna nu kahiji nyaeta aya pertelaan palaku. Pertelaan palaku nyaeta ngaberedelkeun ngaran jeung katerangan ngeunaan palaku. Tapi aya oge drama anu teu ngaberedelkeun ngaran jeung katerangan palakuna. Anu kadua aya babak jeung adegan. Tah dina hiji babak dilalakonkeun kajadian-kajadian dina hiji tempat dina saruntuyan waktu. Unggal babak dibagi jadi sababaraha bagian atawa adegan nurutkeun robahna kajadian datang atawa inditna palaku. Aya drama anu diwangun ku sababak jeung aya oge drama anu diwangun ku sababaraha babak. Nu katilu aya nu disebut candraan. Dina awal babak nerangkeun kaayaan latar, suasana, palaku, kajadian jeung liana. Biasana ditulis saperluna pisan, henteu mangrupa gambaran anu wincik atawa anu leuwih jelas. Dina sela-sela paguneman oge osok aya pituduh pondok ngeunaan paripola palaku. Candraan dina awal babak jeung tuduh palaku teh ditulisna ku aksara dengdek atawa condong. Beda jeung paguneman anu ditulis ku aksara ajeg. Di dieu aya contona nu kahiji polisi hiji bari nyampeurkeun aya naon ieu teh. Tah aksara anu condong ieu teh mangrupa candraan. Nyaeta mere pituduh. Jadi si polisi hiji teh
ngobrol aya naon ieu teh, bari nyamperkeun ka polisi 2. Tuluy polisi 2 teh ngajawab, biasa tawuran nunjuk ka barudak. Sok dariuk. Tah polisi 2 teh ngobrol biasa tawuran eta teh bari nunjuk ka barudak anu keur ditewak ku polisi 2 terus dititah dariuk. Nu kaopat aya paguneman atawa dialog. Kalimah langsung para palaku anu silih tempas, mimiti ditulis ngaran palaku, ditema ku titik 2, tidinya ditulis omongan eta palaku. Tah ieu teh mangrupa hal nu paling penting dina drama, jadi kedah aya paguneman. Contohna di dieu polisi hiji. Puas bongan saha make tawuran? Terus si Ohim ngajawab. Leres pa polisi, wantun sumpah abdi mah teu tawuran. Abdi mah budak bager, bisa kolage tara baong. Tuluy polisi hiji ngobrol deui. Lah, teu percaya, ngareret ka Damili. Si lain deui, saha ngaran? Ieu teh mangrupa contoh tina paguneman. Nu terakhir nyaeta aya prolog jeung epilog. Prolog teh ditulis dina awal drama, jadi manggala sastra. Dieusi ku katerangan atawa pamanggih. Pangarang ngeunaan lalakon anu baris disuguhkeun. Ari epilog mah ditulis dina panutup drama. Dieusi ku kacindekan lalakon jeung nasihat pangarang. Mung sakitu panginten nu tiasa dibugikeun, sakedok ulah kagok, sapanggung ulah pundung. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.